Kalau jam sebarang. Biasa harus balik. Jam sore jam setengah salapan. Jam salapan. Setengah salapan. Setengah salapan. It's Small World. 26 April 25. Thank you Pusaka. Pak kemari mabukna kali mah poe Kamis. Lohor teh nelpon teh naon percici ngalamun. Nita? Mere goban. Kesna menang malam Senin sareng ka Bandung jam 3 subuh. Heug bae erek jam sabaraha ge urang mah pagawean heuh. Kak Ima? Ka imah wae ngobrol heula. Ieu mah keur meuli rokok. Mere goban. Thank you puji Tuhan. Gitar HF solo kasaran can pernah mere duit. Butuh keneh ka urang mah kana tanaga urang mah atuh